Cahaya Mustika, topeng kaleng mekar budaya, kruh apa maglaran. Oh,
sudi bukan sudi tendang luka dua ku ayaya si murus rahayu kulakas salam oh ya anu disebutan si murus rahayu berkah kalian selamat selamat oh, oh. Si dibebalikan milik rijit tina oh benar benar
ae sing janten salewi kadarak sing janten salomon. Mudah-mudahan wah, mudah-mudahan hari kacai sing getol mandi kadarak sing getol sholat ya cek paripaos gitu. Anu disipitanana sing mulus rahayu berkah kalayan selamat sing bakti kedua orang tua taheta itua. Oh agama takut negara gitu cu. Jat bulan wa biasa lalu tua koyong terang hiji-hiji na parawi agak topeng kaleng mekal. Oh saya saya wah maka anu di tukang gedang kahiji di cepet usaha ini cu. Hari cenama tukang Udin. Oh tukang Sudin Badar Supate awa. Hatur nuhun tos Supate sananya omangku lana cenama ongko. Hari anu kedua cenaku ayayak. Oh ku ayayak. Oh alhamdulillah kempol sadayana oge nyawungi matu panggendang kangeyan ningan tegur pentas. Ah eta da enjing mah manehna teh pentas cenah cu. Mudah-mudahan hari anu saron ka hiji hari cenah mah kukang Daing eta teh wae. Oh, Bapak Daing alias Bapak Paat. Tah, eta bener. Oh, di mana cenah cu? Buka atau ipang lihi yang dapat senata penyakit di suka mahi di atas ya suka mahi nyawanya sumoho hari anu saron kedua cenaku ujang iwa ku ujang iwa ya di mana cenah cu bumi nate duka tepi tepat nate teh tepi ujang wawana cu di sukatani. Oh tepi oh simpatisan ya serta seni budaya ngebaktos wah. Ari penerus Ari cenama ku Pak Arin cenah gitu wah. Oh ku Ujang Barin. Oh Ujang Barin sawur natenya. Oh tebirik deh ibu bina alam matati jaya sampurna cu. Oh tegini terus cakep kata matua atau Pak Ulu. Hari jurung selentem cu. Ih kujak Didi. Oh kutang Didi. Nah cenah eta. Oh kapuk kurma manena di daerah Panjalin ayeuna mah tos ngalihnya jangkar. Oh sogan. Eh sudah ke ditiga ke. Oh Cikarang Timur. Sae atuh sae. Juru kampung nyondong cu. Kukang Dang cenah sawurna teh. Juru kampung. Juru kampung berengku Bapak Ajamnya. Oh, sana sujang tak Bapak Ajam berulang. Oh, tepi pisan mana Masami kos ujang Iwati Sukatani. Allah, ini nih Batisan. Hari Juru Bonang cu. Juru Bonang teh berengku kasepuhan. Oh, bukan dah. Cenah wakun eta. Subuhun. Oh tebirik deui pan manehna mah anu ngabogaan dua negara cu. Oh eta kitu geuni luar binasa kitu mah sumoho. Juru kiper aya juru kiper kang ade ajeuna teh ketuk eta mawa juru kiper cu. Oh ku abah oman peangnya ku simpatisan simpatisan ka seni Sunda. Pada nama mana tak bertugas saya nanti nyepet ke hari juru kentung ayah tak etak kukujang adek tak etak.
Oh, Bojong Ade. Oh, ditadi oh, Bojong Ade luar leor teh ati bae. Oh, luar binasa kene wae wae. Tapi rek doi dihegar bukti juga. Ari juru kecerek aya, cu. Nah, lamun eta mah sobat uy Ujang Madun sugan wa. Oh, ku Ujang Madun. Oh, sering pangi di Kang Erwin ayeuna beuh. Hatur nuhun pisan nya. Kebean bagi teh. Oh, hatur nuhun pisan. Regreg ari nyeuleuk ieu mah dete deuyeun aya ka teh. Wartosan Kakang Sudin yang debat ngereyo hojeng dikerejang ya tuh saya sip kuring bade sasadu satu acan kenging bebendu bade itu pada satu acan kenging pangwadah mobilina tina gerapan sip kuring sabar kanca tina tepak gedang rengkak ibing hadirik danding para juru kawih tepih kena marganing utami seger kakirangan bilikiran sapa kondos saraka hoyong para bapak ibu sadaya tipayun atau hapunten anu kasuhu wening galih anu dipamrih jembar panghapura anu ditedak. Tepayun pilih yang kolong kana waktos di bujeng enggal bae urang saha kawih anu mimiti haleuang tembang anu munggara anu parantos diiplik-iplikan ku paranti talatah anu biasa. Tepayun urang saakeun lagu buhun lagu karuhun kalakuan hiji tawis lagu Kembang Gadung. Atuh lagu Kembang Gadung ieu etang-etang lagu pangrajah pangbuka pageuing pangeling-eling pangjajap kamanggaran dina wengi ieu duh ngucapak haturan. Wilujeng wengi wilujeng nonton wilujeng hiburan Kembang Gadung kasangapeun. Thank you.
kene aya panaki murci sepuh aturan aturan kapetake masai bode kada aku
Ayah di mana karidor? Mama
kesempatan